Al Alfiah din ngaken kitab Alfiah mako nahwi Ari kalau lo baan anak anu disejak ilmu nahwu bihaku mahwiah eta anu dikumpulkan tuh korribu ngadeketken anu seperti adeketken atauribu nga gampangken anu seperti ngadeketken dia Alfiah al-akqsokana mana anu jarauh Bilabdin ku make lapamu jaji anu ringkes watabsutu watabsutu je ngaloba ke nanu seperti nga beber ke niiahah albazlahkana aparin biwangin kalawan janji mu jaji anu dicumponan kau astainu ilakhhirhi keterangan anak sauur ajengan musonib Paula nyhun ke ka kawasa anak-anu seperti nyuhunken tulung kau Allah Subhanahu wa ta'ala dinangandom ke kitab Alpiah Ari kalau loba anak-akanu dimaksudku ilmu nahhu ku kitab Alpiah etan anu dikumpulkan ellatna jadipang ajengan musonib ngayyaken be astainu jadi latna hiji karena li naman aanaung wohu tayas Alaihilmakolib Hartina karena sanyanya najallma anu tos diulunganku Allah maka gampang anu dimaksudna anu kaduana buat ngajelaskin tugas musonib nyebat karena karangan nana disebut kevi Alfi Ari lapat astainnu A lapat asta innu eta bimana astagdiru jadi kasubkana majaj istiarah tebangnya watakliruhayukola Subi hal istighdaru bil istiarah bi mutlaibi pikul musya Oh musya wasru a ada alam musya bihil musya summasuko minal istmana istighdar Sumasuko minal istana Bimana istiqdara astainu bimana astak ala sabab ala sebe majaji, bisnya arroh tabahnya pil-pili. Jadi astainu, nyuwunken, kakawasan, jadi bimana astak diru, nyuwunken kakawasan, anu seperti nyuwunken bitulung, jadi astak tepan kawasan, nyuwunken kakawasan. Akhirnya tukor ribu, tukor ribu aksobilab bilab jaji wa, tafsutul bahlabi wa, dinmu, jaji. maksudnya yebet buat meelalaken kujang jina Aliahah Arijang jina alpitenya etak ngadatangkan makna anu jarahuh tegesnak sanggup ngaberekenpat anuhara ressekkupat anu ijaj gitu hari ngaran ijajtnya etak kasihro makna kol ladik Hartina loba maknanak sayatikpat na ijaj ngerana jengngka jannjina apiah terek ngalobaen kana paparin kalayan kontanna mujaji kalayan kontan watata diriho bi sutiwala walam bis